اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وكريمنا ومولانا محمد. اللهم اغفر لي يا الله ibu bapak marulang kali sadayana bisi aya nu pernah nganyirikeun hate kolot bisi aya nu pernah nyengcerikeun hate indung bisi aya nu pernah malotetan kana jadi bapak bisi aya nu pernah nyentak kana jadi kolot coba inget-inget deui kasalahan dosa urang kana jadi kolot bisi aya nu pernah najong pernah nampiling kana jadi indung. Sebab ya Allah, ya Rabbana, ridha Allah fi ridha walidain. Karidhaan Allah aya dina ridha nu jadi indung bapa. Namun urang kaayaan maot teu mawa ridha kul kana jadi indung jeung bapa. 8 pintu surga Allah tutup hadirin. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang punggung? Sebab Allah ciptakan perempuan bukan untuk menjadi tulang punggung keluarga. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang tangan? Lelaki catat, sebab Allah ciptakan perempuan bukan untuk jadi boneka, bukan untuk jadi mainan, bukan untuk dipermainkan lagi. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang kaki? Sebab Allah ciptakan perempuan bukan untuk diinjak, lain ker ditinjak, bukan untuk disakiti, lain ker dijejeri. Tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiri, tulang rusuk lecetin hati. Perempuan itu harus dimengerti hatinya, harus diberikan kesayangan, harus dipeluk, harus dicintai. Itu adalah perempuan atau wanita. Jaya nurek silaturahim ke Abdi atau bapak-bapak kasepuan sadayana. Gampang di dieu mah bohnya, tinggal naik angkot kek turun di mana eta teh tapas kulunan. Tangke ibu punten, di dinya aya bangunan 2 tingkat anu loba jendelaan loba kursian. Tah eta sakolahan SD. Sakolahan SD tah punten. Tangke deket sakolahan SD. Nah, aya bangunan megah, pagerna berteratai besi. Di hareupna aya mobil Toyota jeung Mercy. Nah eta imah Haji Marjuki. Qallahu ta'ala fi kitabihil azizil karim wa astaqul qa'ilin a'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. 12 orang menjawab Allah ngadeni. Siap kompak sadayana ibu siap? Siap. Orang tali sadayana siap kompak? Mun keur ngaji loba nu undak indit kieu ulang lalang ieu moal bener ngajina ye. Ulah wae jarajan dah. Kae jajanan ge euy. Uy. Ulah loba nu jalan-jalan. Moal bener, moal serius, moal khusyuk ngajina. Siap? Siap. Siap ngajawab Allah sasarengan siap. Siap. Ibu bapa jamaah hadirin rahimakumullah. Sisa hawae jalma anu ngabogaan keibadan anu sampurna dina hatena. Maka eta jalma punten ketika ngupingkeun kana ayat Allah, ketika ngupingkeun kana kalamullah, maka eta jalma bakal otomatis ngucapkeun kana lapat Allah. Leuwih panjang ngucapkeun kana lapat Allahna, maka bakal leuwih loba hampura nu bakal diturunkeun dina beurang ayeuna. Siap? Siap menjawab Allah dengan kompak semuanya siap. Siap. Barina dipanjangkeun siap. Siap. Geus simkuring di kodaan heula ibu tinggal di ka dieu bulan itu tinggal di ka dieu neng geus simkuring di kodaan heula lamun masih keneh meber ieu leungeun abdi ulah waka eureun ngucapkeun lapan Allahna siap. Siap. Awas kau yang berjanji. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk. Ayo jawab ka eureun ka tadinya.
Panjang teuing, Bu. Neng panjang teuing. Panjang. Kalau bulan itu ningali nini-nini mah nya. Nah, haja uing mah, Bu. Si aya urang dieu anu ngabogaan panyakit asma bin benge. Mudah-mudahan urang ayeuna sing enggal pararae. Panyakitna atuh pira sukun heula itu geus demo oe. Sing daramang sadayana urang diamin. Ya Robbal. Wama arsalnaka illa rahmatan lil'alamin. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahabba sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aidan al jannatu tahta aqdamil mubahat au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam tabarrukan bi du'a amin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada. Allahumma sakhir lana amin wa mayyin lana wajtib lana quluba ibadika ajma'ina minal jinni wal insi. Wajib lana khawatirhum bil mahabbati daimati qaimati ala dawam bidawamin layli wan nahar. Wa anta muqallibul qulub wal absar ya ajid jalil ya sattar ya mu'in unsurna nasrun azizan. Waftah lana fatham mubidan waftil a'da'ana fiddanan kabiran fadambarnahum tadbiran birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil. Ibu bapak jamaah sadayana, sebelum saya lanjutkan kepada ceramah saya, hayu urang sami-sami maoskeun salawat kepada baginda Nabi, maoskeun tawasul kepada baginda Rasul. Pamudah-mudahan kubarokahna maoskeun salawat kepada baginda Nabi, maoskeun tawasul kepada baginda Rasul. Naon bae cita-cita kahayang kahoyong doa harapan dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Anu keur boga kabingung mudah-mudahan diganti ku kabungahan. Anu keur boga kasusah mudah-mudahan diganti ku kasenangan. Yang lagi punya hajat Allah berkahi hajatnya. Yang lagi punya doa Allah kabulin doanya. Anu keur aroga hutang. Nah, tiga ciri ibu-ibu urang dieu. Tigana mau hutang kabeh. Sing kabalalayar hutangna. Amin ya Allah ya Rabbal. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, barang siapa anu maoskeun shalawat ka baginda Rasul kalayan ditinggikeun suarana, ditarikeun suarana, cek Nabi wajabat lahul jannah, maka eta jalma wajib asup ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Rabbal. Maka siap baca shalawat sasarengan, siap. Moal aya nu gadag gigih, siap. Sing husu urang ayeuna, berang ayeuna, bahwasannya yakinkeun dina hate urang, berang ayeuna Kangjeng Rasul hadir ningali ka urang sadayana, siap. Yakinkeun bahwasannya urang sadayana dikurulingan ku bertriliun-triliun malaikat anu ngawinan urang, anu ngadoakeun urang, anu mangbetakeun panghampura keur urang, anu daek cicing ieu pangajian, insyaallah. Maka siap baca selawat sasarengan, siap. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi ma'a salama fi amani shaykhana. Allahu rabbi irhamhu rabbi ruhina ya rabbana. Sekali lagi Allahu rabbi irhamhu rabbi ruhina
Alhamdulillah.
Ibu bapak hadirin rahimakumullah, orang doa ke pemerintahan ayah di kampung khususnya, mudah-mudahan program-programnya ayah dina karidoan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Ya Robbal. Atekakan tun anuku pribados tipi hormat tipi kacinta nyaeta pembawa acara. Nah, lamun jeung budak orama master of ceremony anu parantos masihan waktos ka pribados, yo murangkali mudah-mudahan doakeun ibu ya pembawa acara bapak sadayana mudah-mudahan dipaparin keberkahan dina ilmuna. Amin. Berkah dina umurna, berkah dina rezekina. Amin ya Allah ya Rabbal. Atekah kantun kepada semua ataupun segenap ketua panitia PHBI peringatan hari besar Islam dilahirkannya junjungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu diayakeun diselenggarakeun di sekolah Ar-Rasidua. Mudah-mudahan sadayana para panitia berikut jejerannya, mudah-mudahan anu geus ngorbankeun waktuna, ngorbankeun hartana, ngorbankeun tanagana, mudah-mudahan sadayana dibales ku Allah ku pahala anu berlipat-lipat ganda. Amin ya Rabbal. Dekakantun kasadayana ibu-ibu, bapak-bapak, nini-nini, aki-aki, janda, randa, duda, parawan, kurang kali sadayana. Ini dia parawan loba. Ayah. Satu di sekubu dah gudang. Janda, ayah, janda. Ayah. Jahe. Apalagi bisa jahe. Uy. Janda heran ke situ menitarik. Jamu, ayah, jamu. Apalagi bisa jamu. Karapalan gudang arasi dia. Jage ayah jage. Apa kena jage? Janda dulu tu. Ibu bapa jamaah hadirin rahimakumullah. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala bukan hanya mengumpulkan kita di ini tempat saja, tetapi Allah kumpulkan kembali di bawah bendera naungan yang agung liwaul hamdi, benderanya junjungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang sadayana isukan di akhirat sasarengan asup ka surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak jamaah hadirin rahimakumullah, wal panjang lebar rubakal kupribados dikapayunkeun dina siang ayeuna. Sabab ieu geus tadi naik jam 10 ayeuna geus rek jam 10:30. Saya tanya ka urang dia terutama ka ibu-ibu, ieu berang teuing teu ngaji jam sakieu Bu? Teu. Berang teuing teu. Kuat kitu ngaji nepikeun ka jam 11 Neng? Kuat. Kuat. Nepi ka jam 12 ngaji kuat. Kuat. Ketika jam 1. Jam 2 sih. Innalillahi pakapalah. Kasepuan alhamdulillah di dieu mah arasidnya, murid arasid semuanya, bahkan ibu-ibu nage teu ieum ceuli ketika kusim kuring dilontarkeun urang dia. Kuat. Ngaji di jam 1 nepikeun ka jam 3. Alhamdulillah. Tandanya Allah subhanahu wa ta'ala kasih kelebihan ka urang dia. Tandanya Allah subhanahu wa ta'ala kasih keistimewaan ka urang dia. Tandana urang dia KBG ahli ngaji. Kawadul si Ojo. Oh ni tahari. Ngaji. Oh jangan mudah. Atuh ngaji di jam 1 lebih ke jam 3. Amin amin. Ya teh kita ngaji ka uing. Apa yang mau yang uing? Aku jemput. Ibu punten, ngaji mah teu kudu panjang-panjang. Cai saember dipinuhan, cai naleber. Oh manfaat, nah, betul. Yang penting sadayana ibu-ibu di dia, barudak kabeh di dia, balik di dia, balik mawa el. Sing tarik balik di dia, balik mawa el. Api balik di dia mawa am. Amal, kada pasang ibu ampok di dia. Ari tarik kata si Neng, ampok. Amal, ya Neng. Punten ibu, Neng, punten. Ya, abdi di umur 6 tahun geus jadi mubaligh. Ayeuna kana masih jadi mubaligh. Sumpah. Aing mah teu beuki amplop.
orang dia yang jangan curi duit kami. Doa syukuri setiap ketemu siapa saja, walaupun tu orang tidak kenal. Anu pertama diminta doa, nah betul. Sebab tidak ada yang tahu doa siapa yang akan diijabah oleh Allah Subhanahu. Amin ya Rabbal. Ibu bapak jamaah hadirin rahimakumullah. Wesin kuring bahagia diondangan di ka sekolah Ar-Rasidua. Kadang-kadang musim kuring dilajengkeun sim kuring rek kenalan heula teh. Teu wae anu nanyakeun oge. Sanajan geus aya tadi sasina bersama Ipekung alias Ustaz Jamaluddin atau alias Ipekung. Pekung, nasana. Pekung. Nah, tadi ke pas datang di dia baru nak awewe tak ya ibu-ibu angot anu nyebut astagfirullahaladzim. Nampak mecina janggung gitu. Pun tadi sebut ke Pekung sote peta sok make peci janggung. Tapi rek dibalas tadi nu anu ngaledek adeweknya. Adina wajan ngangen kangkung. Dibungkus nama ke koran soksana jan pecina jangkung tapi jika Aldebaran kepala yang kemarin disurahkan dia orang dia itu tinggal ikade imu balik naik jika te jika te agen banget. Tinggal ikan dia baru dah sadar ya nak parawan, dia mau balik nak kasep tu, kasep tu. Aku tunggu berkasep berarti lolong. Aku kira tu, kita gelis, kemudian gelis main jadi metong. Ibu bapa dari Roy waktu melawan dan Jamaluddin An-Nasir Rosim Puring asli dia jauh kat dia teh, di Ciamis. Mana zona? Asli abi orang Ciamis. Tapi di dia abis tinggal di Cihideung Nagreg. Apal? Oh, jadi deket. Punten ibu, bapa hadirin rahimakumullah. Jadi bisa ayah orang dia, terutama ibu-ibunya, bisa ayah norek silaturahim ke abdi atau bapak-bapak kasepuhan sadayana, gampang di dia mabuknya. Tinggal naik angkot kayak turun di mana eta-eta pas bulunan. Tangke ibu punten. Didinya ayah bangunan dua tingkat anu loba jendelaan loba kursian. Tak eta sekolahan SD. Sekolahan SD, takutkan tangke dekat sekolahan SD. Nah, ayah bangunan megah, pagarna berteratai besi. Di hareupna ayah mobil Toyota jeung Mercy. Nah, eta imah Haji Marjuki. Ayah imah aing dekat eta udah dah hese atuh. Mulai mah. Aduh Allah Akbar. Punten bisi yo parawan di dieu barudak sekolah nareuskeun. Ustaz ari statusna kumaha? Alhamdulillah ya Pak Ustadz statusna panganten baru. Jadi baru 10 tahun aing kawin. Punten. Kembali ke lab. Siap ngaji siap. Yesin kuring bunga di ondang ngaji upak muhnya alhamdulillah. Ayeuna ge matak acara disponsori oleh MM Son. Anu gaduh saha pamuhnya alhamdulillah. Alhamdulillah. Ta lewat anjeunna, anjeunna ka mari kampungnya abdi. Alhamdulillah, sim kuring bunga kacida Bu. Bunga nage bunga anu amar wata suta bunga ka giri-giri asa ka gonturan madu ka kecelakan munyan bodas di suhun nage lain di embun-embunan tapi di suhun di awang-awang bunga kacida di ondang ngaji ka Ar-Rasid alhamdulillah. Hai antusiasna Ar-Rasid barudakna terutama ye ibu-ibu alhamdulillah begitu luar biasa karena pengajian betul. Punten jang neng sok sana jang acara tabligh akbar maulid dan samodel kieu ada yang menyebutkan ada segelintir orang menyebutkan model kieu teh bid'ah dolalah betul. Ada yang menyebutkan pengajian samodel kieu teh diharamkeun betul. Ada yang menyebutkan pengajian tabligh akbar maulidan ataupun rajaban disebutkan nanti jalan nanti asur neraka betul. Tapi ningali antusiasna barudak ieu komo ibu-ibu
pemuda jeng para wanita begitu luar biasa. Saya yakin orang sini besar keberaniannya, bukan hanya keberaniannya saja yang besar, besar juga keimanannya, besar juga ketauhidannya. Meyakini acara maulid bukan termasuk bid'ah dalalah, acara maulid bukan termasuk yang diharapkan, tetapi acara maulid untuk mengusir kemaksiatan yang ada di muka bumi Indonesia. Betul. Alam Nabi Muhammad. Baru dah mampir dah giliran ibu-ibu. Allahu Akbar. Nyawa tanakaan kita ibu ah. Punten paknya. Kadang-kadang singkuring masuk kehe, sok benci sajalma nu geus ngapindah-pindahkeun maulid. Betul. Kapan eta tinggal ganggu proyek kiai? Tapi punten jang sanes eta ketang. Sekarang maulidan diadakan di mana-mana. Saya alhamdulillah kemarin ke Jampang, terus kemarinnya lagi ke Banten Baya, kemarin di Tanah Sareal. Di setiap kampung diadakan maulidan, bahkan di setiap desa diadakan maulidan. Kok kenapa pemaksiatan di luar sana masih merajalela? Betul. Namun pengajian sama model dia di awah. Di awah. Betul. Kalau mendiawakan cacat-cacat pengajian model lagi masih di mana-mana digelar. Pemaksiatan masih merajalela di mana-mana. Maka alhamdulillah, simkuring mungah di ondang ngaji kadil. Kata nuka hiji, anuka dua katingali. Begitu antusiasna para panitia PHBI di Ar-Rasyid alhamdulillah. Begitu antusias, betul. Tapi kan KPPA kan di tiga panitia. Lebih kan ke artos jadi dapros, duit jadi wajib, uang jadi ranginang, acis jadi wujis, kebok digorok, mbe dilekek, ayam diudang-udang, mandilah diuberik, tein benang, tein des. Lebih kan ke kembang, buat tur darah datang ke dia, ya. Enggak nyawa menang indah, kenteng di mana, ya. Gusino Agung, tapi itu tiada lain, tiada bukan, karena kita mencintai junjunan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Anu katilu simkuring bunga diondang ngaji katieu teh ningali kiaina, ningali naon kasepuhanana, bahkan ningali tokoh agamana ka urang dia, terutama guru-guru agama nu aya di Ar-Rasyid begitu sukses ngabina anak-anak. Betul. Bahkan kiaina kasepuhan nu aya di Lembur begitu sukses ngabina ibu-ibu. Betul. Atuh kaciri ibu-ibu jeung barudak di dieu mah make tiung kabeh oge alhamdulillah. Jadi dia maka bagi karena rakyat tiung ragem, alhamdulillah. Adi dia mah, adi dia. Tapi saya balik di dia mah. Aku tak kaciri neng anu terbiasa maka tiung mah, maka tiung lagi nyara rengsol. Atau tom dibenerkan. Atau jadi tak kacir. Ya cuma nih buru-buru kiki. Punten, bunga bunga kita. Komo yang ker ibu-ibu ker barudak. Ya naon ieu teu ngabagikeun teh sok aya-aya we keur ngaji oge. Heula atuh teh kan. Panitia keula ah lawan ambeukeun bese ge moal husuk ngajina ieu. Siap atap atawa bade dibagikeun heula ieu. Bagikeun heula. Mami bagikeun heula sok siap. Bagikeun heula. Abi pandeuleus sayang ieu heula. Aduh leuleus aing. Alhamdulillah, upane dia dibagiakeun yeun mun dicajarkeun kieu. Daya dua gelas nage. Gusti nu agung. Tapi opat biasana ibu uing aing ngaji di mana-mana lain cai nu kieu. Cai na teh sok nungkiru-kiru. Mana ibu abi baheula mah santren minum teh cai herang. Kira ku aya geus jadi mimbalik herang keneh we. Disangkakeun uing teh buruing mah. Gusti, anu enak mah aya bodas-bodasan teh anjeun. Hah? Oh, si ibu apa? Susu. Tapi ibu, ibu ari ka utar ka kieu ulah nyebut susu sih lemes. Uy asli orang Ciamis, Bu. Mun ka usul ka kieu teh nyebut susu. Nenek. Ibu lamun aya ustad kiai kasepuhan di deuh datang ka imah ibu tawaran. Ustad,
apa ada teh manis, apa ada kopi, apa ada... Padahal, kubah kacamata. Alhamdulillah. Bagaimanakah aku akan betah ceramah di sini saja aku jangankan kau suguhkan dengan kue kesukaanku, secangkir nenen pun tak tersedia. Panitia lain nyindiran aing ngabejaan. Jadi akan kembali ke lab. Ibu bapak jamaah hadirin rahimakumullah. Atau siapa panitia yang ngabagikan aja? Siap ngaji, siap. Kita sedang merayakan dilahirkannya junjungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tandanya ngaekspresikeun kebahagiaan dina beurang ayeuna. Siap. Siap, Neng. Ngaleng kali yang lalu waktu yang halo, halo ibu, ibu ayah, abu ayah, punten angot neng, ibu kalian harus bahagia diciptakan oleh Allah, betul? Sungkuring dipekung ya, lamun diciptakan ku Allah jadi awe, rek sujud syukur aja unggal poe, non sababna, wanita itu diagungkan oleh Allah, dimuliakan oleh Rasul, betul? Kenapa? Islam dibawa dengan lidah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum datangnya Islam, awewe dihinakan oleh laki-laki, betul? Sebelum datangnya Islam di zaman peradaban Romawi dulu, yang namanya wanita itu dijualan di gempetan, di pasar jika kangkung si awewe. Sebelum datang Islam, di zaman peradaban Yunani dulu punten bu, nunamina awewe sebelum datangnya Islam, suaminya itu berhak menjual istrinya. Sebelum datang Islam, di zaman peradaban dinasti Ming bu, dulu saat ajaran Islam datang dibawa ku baginda Rasul, ayah hiji raja etak pamajikan anak sarebu. Raja pamajikan anak sabaraha seuna? Sarebu. Jeng aing teh tetap raja pamajikanna 1000 iraha make kolor nah teh raja punten bu, tapi setelah Islam dibawa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanita dimuliakan oleh Allah, wanita dimuliakan oleh Rasul, betul? Maka kalian sebagai wanita kudu bangga. Maka tolong catat punten ibu neng sadayana, kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang kepala? Sebab Allah ciptakan perempuan bukan untuk memimpin keluarga. Sehebat apapun ilmumu sebagai perempuan, setinggi apapun jabatanmu sebagai perempuan, seluas apapun hartamu sebagai perempuan, yang menjadi pemimpin keluarga, yang menjadi nahkoda keluarga, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, itu adalah laki-laki, betul? Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang pundak? Sebab Allah ciptakan perempuan bukan untuk menanggung beban keluarga. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang punggung? Sebab Allah ciptakan perempuan bukan untuk menjadi tulang punggung keluarga. Kenapa Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang tangan? Lelaki catat, sebab Allah ciptakan perempuan bukan untuk jadi boneka, bukan untuk jadi mainan, bukan untuk dipermainkan.
Allah tidak ciptakan perempuan dari tulang kaki, sebab Allah ciptakan perempuan bukan untuk diinjak, lain ker ditinjak, bukan untuk disakiti, lain ker dijejeri. Tapi Allah ciptakan perempuan dari tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiri, tulang rusuk mengecil hati. Perempuan itu harus dimengerti hatinya, harus diberikan kesayangan, harus dipeluk, harus dicintai. Itu adalah perempuan. Atau syaitan. Perempuan senangnya dipuja dan dimanja, betul. Makanya banyak perempuan yang tergoda dengan bujuk rayunya laki-laki buaya. Oh, apa itu contohnya? Contohnya Lesti Kejora. Apa itu si Lesti? Kan saya tahu di KDRT balik di balik deh. Bagian dasar bucin. Aduh, gerak-gerak. Aduh, tahu kembali ke lab. Ibu bapak jamaah hadirin rahimakumullah. Orang sadayana ngayakeun maulid baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiada lain tiada bukan orang hayang ngarepkeun ridho Allah, betul? Tiada lain tiada bukan orang hayang diangkeun sebagai umat baginda Rasul, betul? Tiada lain tiada bukan orang sadayana hayang disyafaatan ku baginda Rasul, hayang dibela ku baginda Rasul ketika orang bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala ngagendol dosa anu banyak, tapi aya Rasul anu nulungan ngabela di hadapan Allah, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Artinya kita semua tidak bisa dipungkiri, orang lamun ditanya KBG hayang asup ka surga, betul? Leres. Orang dia tuh sungkuring ditaros hayang asup ka surga. Hoyong. Tapi yang sahur pun surga. Punten neng, punten ibu, boro-boro kita selaku manusia biasa. Waliullah saja anu geus diberi karomah ku Allah. Waliullah saja anu ku Allah Subhanahu wa taala dihilangkeun naon sifat hasad hasud jeung sajabana. Waliullah anu ku Allah Subhanahu wa taala diangkat derajatnya. Teu wali ilahi lastulil firdausi ahla. Ya Allah, saya tidak pantas masuk surga. Wali teu pantas masuk surga. Komodi urang, betul. Tapi simkuring berdoa di siang hari ini, mudah-mudahan sadaya anu hadir di tempat dicatat ku Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya rabbal alamin. Saya tanya neng, ibu sadayana, surga agung tidak? Surga mulia tidak? Surga suci tidak? Tolong catat ibu punten, saya tidak pernah menemukan hadis ataupun ayat yang menyatakan surga yang agung Allah simpan di handapan dapal sampean para malaikat. Saya tidak pernah menyatakan hadis atau melihat pun keterangan bahwasanya surga yang mulia Allah simpan di handapan dapal sampean para rasul. Saya tidak pernah menemukan satupun hadis yang menyatakan surga yang agung Allah simpan di handapan dapal sampean para alim ulama. Tetapi Allah ngamulyakeun seorang ibu, Allah ngamulyakeun awewe cek hadis al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga yang agung, surga yang suci, surga yang mulia Allah simpan di handapan dapal sampean ibu-ibu. Atau tong di dempo. Si ibu jadi kikeanan. Tino aku, enggak budak nanyakan sih ibu kak ibu, mama surga mana mah? Mana kebulun? Tah, dulu usah. Budak nalirin ke, mama geni surga teh baru lahir. Ejabah hidung tahu kasih. Rorong. Aduh, rorong behernya, nah si bahasa Indonesia rorong behern. Kira aku perpecahan antar suku. Ini ditunggu ayah di Ciamis ini orang Bihun belaku yang pakai bahasa Indonesia datang ke dokter. Eh tadi sini ini aduh. Iya nek, pernah ke dokter mah tara yang butuh wah, tara yang butuh emang sana jangan emang nak, tak tetap weh dok, betul. Eh tapi mau higi dokter nak, mau ngaderes dorok dok. Eh buntan, eh tadi sini ini bu dok. Iya nek, saya punya penyakit dok. Penyakit apa? Merombeh. Oh merombeh. Dokter naliarin nangan merombeh. Oh merombehan. Gampang nek. Apa dok obatnya? Menggusyuk. Jadi saya ibu-ibu nenek ini anu merombehan obatnya menggus.
Nah, kembali ke lab. Ayah weh, gangguan teh. Untung nama aing jadi dari leukeun, hayang narobokeun jomet. Ah, sakit abdi. Mangga. Ayah weh, gangguan teh. Tapi geun wae kata bisa istirahat. Atuh leuleus pepenger wae kok teh pae aing. Nyung-nyung kopi awe, nyung-nyung susu awe. Tega bisa enggak ini, ini dia. Oh, nenek-nenek bisa ini, kita kok nyamuk awe. Karena kamu bisa enggak dia. Di mana? Aduh, di mana? Apa ini dia? Di mana? Aduh, ayah. Karena kini sindiran di datang mana? Benar-benar abi ya ceramah di dia dibahagiakan, sadayana terutama ku panitia alhamdulillah. Jadi luar biasa ya antusiasnya anak guru-guru sadayana sareng urang kali kana ieu kana pangaosan di bare nenen. Panas. Itu cek aing ngati isan salat ini. Panitia yang mahal aing tuh banyak. Gas bu ya. Kembali ke lab. Jadi punten aja, sing fokus sing aji. Sing fokus neng. Siap? Siap. Jadi punten surga yang agung, surga yang mulia. Allah simpan di hadapan dapal sampean ibu-ibu. Artinya, ridho Allah, ridho walidai, keriduan Allah. Ayat dina ridho menjadi indung jembab. Tong macam-macam ya. Punten ya sadayana, barudak, ibu-ibu rek nyinyinin geus nyinyinin geus aki-aki rek barudak sadayana terutama kamurang kali sadayana. Punten, bisi aya di dieu pernah nanyeringkeun hate nu jadi indung, pernah mencucurkan air mata seorang ibu, pernah mencucurkan nagoro kanu jadi kolot, pernah molototan kanu jadi kolot. Taubat ayeuna keneh, minta hampura kanu jadi kolot. Punten, boro-boro doa bener na, doa indung mah boro-boro doa bener na. Doa salahna indung kan jadi Allah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala di dunia kene. Tong macam-macam kan jadi kolot. Betul. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, bisi ayat di dieu pernah nyeungkeurikeun hate indung, pernah indung nyeureun hate ku sabab kelakuan urang. Sedangkan urang teh dikandung selama 9 bulan, disusuan selama 32 tahun. Ketika kita tumbuh besar, melototan kan jadi indung, nunjuk kan jadi indung, bahkan aya nu gaplok indung nyeureun hate kalepasan ngomong eta ceuk indungna baecah. Balaksa sia. Saya berani bersumpah atas nama Allah. Demi Allah, eta budak kudu ngalaman balaksa heula di dunya lawan teu aya ampura kan jadi kolotna. Nah, macam-macam kudu jadi indung mah. Betul. Kalau doa bener nggak doa salah nih dijabah ku Allah. Indung nah di polototan, bahkan bapak nak ayah lebih kerja di tajong, ayah lebih kerja di sungkru ke neta bapak nak. Sedangkan bapak nak teh dimimiti isuk-isuk nangan gawe, dimimiti isuk-isuk dagang balik peting. Anu aja di otak neta bapak. Ada cum ada lain sasaha ya bapak. Betul. Bapak nak nyeriin hati ku sebab kelakuan orang awas. Bisa bapak orang keceplosan. Cilaka siap. Saya berani bersumpah atas nama Allah. Demi Allah, eta budak kudu ngalaman cilaka heula di dunya lalong teu minta ampura kana jadi bapana. Tong macam-macam kana jadi kolot. Betul. Siap. Hormat kana jadi kolot, siap. Hormat kana jadi ibu, siap. Kaduana hormat kana jadi guru, siap. Guru teh kolot kadua urang setelah ibu bapa urang. Betul. Nah, ada kudu bisa hormat, kudu bisa hormat kana jadi guru, kudu bisa hormat kana jadi kolot terutama. Insya punten ibu bapak hadirin rahimakumullah. Hari bener mah ngaji paroloho. Ayo dibawa ngaji mah kareueu bareng. Geus agung.
Wonten Bu Jang Neng ya. Aya pribahasa Sunda ieu ceuk urang Banten ya. Budak anu durhaka kana jadi kolot ceuk urang Banten ditu. Kaluhur moal sirungan ka handap moal akaran. Lamun dileuweun ka yudangdeur, lamun dilembur ka yurando dipake pamikel mengkung, dipake pamikel pingkel, dipake sulut tapi urang adat kalah capek kana nyium paling Banten dipake tarumpah di luhur dicekak ya. Lamun dicak paling jago dicak di koto. Naon sana aja balik ganti geus. Hah? Aduh ingat. Kencang deui. Eh punten Bu, ini pribahasa Sunda Banten tidak sembarangan. Eh, kalau moal siruman ka handap moal akaran, lamun dileuweun ka yudangdeur, lamun dileumur ka yurando. Eh, lihat dari zaman Nabi Adam sampai saat ini tidak ada manusia ataupun anak yang sukses dunia maupun akhirat terkecuali eta anak anu bisa ngabagiakeun ngabanggakeun kalau jadi induk jeung bapana. Betul. Tapi lamun anak geus durhaka kana jadi kolotna, eh boro-boro sukses bahkan sapu aya di dunia. Naon sababna? Eh, ajab budak kana jadi kolot, lamun geus pantangor durhaka kana jadi kolot, ajabnya Allah akan buktikan di dunia kene. Adab ke budak anu durhaka kana jadi kolot bakal ditinggalikeun ka bararea, bakal ditinggalikeun ka tatangga, bakal ditinggalikeun ka dulur-dulur. Jadi tong macam-macam kana jadi in. Kana jadi bab. Insya Insyaallah. Ustaz. Kiai, kapan aya hadis kieu? Ad-dunya darul amal wa laisa darul jajak. Betul. Leres. Dunia itu Ustaz pan tempat yang beramal, bukan tempat pembalasan. Betul. Rek kurang dia lamun aya anu judi, anu lacur, anu teu salat, anu naon bae anu maksiat. Allah akan buktikan ajab dan siksana di akhirat nanti. Wa may ya'mal mitqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mitqala dzarratin syarran yarah. Sok sanajan urang dia kabeh kan maksiat pang leutik-leutikna siki, demi Allah, Allah akan buktikan ajab dan siksana di akhirat nanti. Tapi punten, catet, aya hiji dosa nu Allah wali anjum eta balasanana. Aya hiji dosa anu ku Allah wali engkekeun balasanana. Dosa naon? Dosa ka indung bapa. Dosa ka indung bapa. Allah akan buktikan ajab dan siksanya di dunia kene. Mata kong macem-macem kana jadi in, kana jadi bab. Kamu ditambahan kolot urang ka dua, kana jadi gur. Kana jadi gur. Ada ulah macem-macem. Betul. Siap. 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 Ulang macam-macam kalau jadi guru teh lain urang keur aya naung di sakola ka hade. Ketika urang geus jadi sarjana, ketika urang geus sukses isukan, ketika urang geus pondhak, papanggih jeung guru, ketika urang geus alumni, papanggih jeung guru anu pernah mapatan urang keur di sakola ka hade. Tong macam-macam. Tong macam-macam. Moal aya kamanfaatan ilmu lamun urang durhaka anu jadi guru. Insyaallah. Oh, tong macam-macam siap. Saya Ibu Bapak hadirin rahimakumullah. Aya hiji deui pribahasa Sunda di urang Bandung. Siap ya ngupingkeunna siap. Siap. Jam 11. Jam 11. Kurang 15. Paling aja 11 ke motor. Ya baca nih dere daang. Ti mah isuk-isuk teu daang heulah. Da tadi ku pamon dilurus Ustaz di mana keneh heupan cenah teh deukeut ieu hayu we. Untung narek tah harek teu jadi. Tangkal dia disuguhan kopi hungkul. Alhamdulillah. Siap terus ngaji terus. Terus. Ibu bapak jaman terjadi poho sih mah. Demi oh tentang peribahasa Cikurang Bandungnya siap. Ya ayat peribahasa Cikurang Bandung. Indung, indung matunggul narahayu. Sorry min. Allah bimbing aku Abi Oda, Lilis, Maimuna, Omae Saro, Omae Sira. Allah bimbingan baik yang ini mana nanya. Bimbing sing panjang Yusuf amin. Bila jauhnya lebih aman. Amin. Atas yang bimbingin, batu batu marah laut di celak celak sorang. Bimbingan kayak gini siap, siap. Indung, indung matunggul narahayu, bimimin, au bapa matangkal nadaraja, lamun munjung ulah ka gunung mujab rata ulah ka sadara, tapi munjung kudu ka indung mujab rata, kudu ka bapa, kudu ka bapa.
sabab indung anu ngandung eta bapak nu ngayoga indung anu melendung eta bapak anu ngom sana teu benar sana mana anu teu benar. Punten ibu bapak hadir rahimaku mulai nyipri bahasa Sunda teh adalah ilmu nyipri bahasa Sunda tidak sembarangan. Tunggu narahayu bapak tangkal nak darajat, namun muncul belakang gunung muncul berat ulang kasagara. Artinya, ketika kita punya doa awas, neng, ketika kita punya kahayam, ketika kita punya doa dan kahayam cita-cita, anu pertama di peta doa lah, lain doa batu, bahkan lain doa para ulama, bahkan lain doa para habaib. Anu pertama di peta doa lah, ketika orang ayat cita-cita jeung kahayangnya tak doa induk bapak orang ayat imam, betul. Urang boga doa, urang boga kahayang, cita-cita naon bae, nu kahiji heulakeun doa minta doa kanu jadi indung. Anu jadi indung sabab indung mah rahmat urang, doana diijab. Tah teh urang geus minta doa ka indung, mangga ek minta doa ka mana wae oge. Betul. Asal tong minta doa ka duh. Betul. Heuh tanya. Betul, jadi kahade urang boga cita-cita naon jam urang hayang jadi anu urang kayak suka hayang jadi kieu urang aya boga cita-cita jeung doa ka Allah nu pertama wa yu peta nyuh harepan indung suku indung. Betul, siap. Ih, doa indung mah keramat ke urang mana aya cek Pang Haji Rama Irama nih apal teh abul siap wanya tuh apa sih teh apal teh ahai manusia terereng teng teng teng. Oke, siap tenang, tenang, tenang dulu. Jadi abi anu nyanyi, nah, mana anu tereng teng teng teng, nah, siap. Nuhun. Tereng teng teng teng, oke, siap. Satu dua. Hai manusia, hai yang males, harus bingung ah, mau bener ini mah. Hai manusia, tereng teng teng teng, hormati ibumu yang melahirkanku dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Tiada manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Aterereng coba kabe aterereng kabe aterereng aku tuh ngomong jadi untuk siapa. Bengek-bengek ke mual ayah juga awun dan parasa palurahan Allah palurahan nyar itu lagu nah inget deh kaya ya tas tipis juga nanya aku ngomong nanen kau itu Bios ya bu Bios Bios bu jang hayang mana jang ya. Ah, tukang son, ayah tukang son. Tukang son, selamat nenek. Kalau kan wae, kali-kali ulang doakan tuh asal tukang son. Tukang son teh jarang diudarongakeun. Padahal mah tuh si eta, urang moal ngeunaheun ieu ngaji. Betul. Kita sok dikitah wae, power daekeun.
triple turunkan, bas turunkan. Ayo itu ditahan saya tamam. Mata tuang doakan sing panjang umur. Amin. Sing asup ka surga tukang son. Amin. Eh, jeung son-sona tadinya lah. Ulah tamburan. Aduh, gue sih no agung lantas. Kembali ke lab. Tapi karena naon tayang ngaji tadi. Oh, ngoblok na we, anu inget na tenen. Aduh, orang dia parah apa? Oh, punten. Siap lanjut, siap. Punten jang, ketika orang punya doa, ketika orang punya kahayang, ketika orang punya cita-cita sebagai manusia kahade. Nu pertama kahadenya, pentado anak kamu jadi indung bapak orang mau jadi imah, betul? Ustaz, kiai cina, indung abim atas doa ya. Bapak abim atas maut, betul? Ayah di dia atas maut? Pasti ayah pun terkade anu tos mautnya, eh, boga kolot tos maut. Anu pertama di ziarahan, tong pangkat ziarah kemana-mana, lamun can ziarah ke kuburan itu jeung bapak urang. Betul. Oh, Ustaz mah pas ngarap penjara, eh, punten, kiai Ustaz, eh, punten salena, abdi tengah harap penjara, mangga, jarah reka banter, reka waliullah, ka Cirebon, reka mana de mangga, tapi ketika lamun urang ayeuna sebagai anak durhaka, rek jarah kurelingan ka mana-mana wae, ngorbankeun duit 100.000, ngorbankeun duit 1 juta, ngorbankeun duit 2 juta, tapi urang masih keneh boga kolot di mah geus dua tetap ditolel-tolel, bodoh, kata toloyo atuh budak model kitu. Betul. Wak ziarah ka mana-mana lamun urang can ziarah ka kuburan indung bapak ur. Itu we ayeuna mah urang rek ziarah ka mana we mangga sok ziarah ka keramat-keramat mangga urang tapi ziarah heula indung bapak urang karek ziarah ka mana-mana insya Allah. Siap. Terus kan ya teh. Kita mau tarik si ibu ek namahan amplop juga nya. Ibu bapak jamaah hadirin rahimakumullah. Saur tadi kasepuhan tiada dalai tiada bukan. Urang sadayana ngarayakeunana ieu dilahirkeun junjungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena urang aya rasa cinta ka baginda Rasul. Bisa aya pertanyaan di ade-ade sadayana Ustaz Kiai kapan Rasul teh manusia biasa? Kapan Rasul teh manusia? Sami jeung urang manusia. Betul. Rasul manusia sanes. Manusia. Betul. Bahkan dina syairan disebutkan Muhammadun basharun walaysa kal bashari bal huwa ya akutatun wa nasukal hajari. Punten, Rasul itu benar manusia, tapi punten manusia na Rasul bukan manusia biasa seperti kita. Betul. Lamun diperumpamakan batu mah, kupingkeun Rasul mah batu intan permata. Lamun urang batu koral, batu bat. Batu koral, batu bat. Punten ibu, kusyukuring lamun ditaros batu intan permata. Saya dari kia, ayah hargaan, uwo. Ayah hargaan, uwo. Batu koral, coba. Saya dari kia, ayah hargaan, uwo. Uwo. Jadi iya teh oh hargaan. Tapi punten ibu bapak jin rahimakumullah ketika contoh batu koral na satreuk aya hargaan. Iya. Atuh aya. Komodi lamun satoronton aya. Iya. Begitu pun kita ketika kita berjamaah seperti ini ngadakeun pengajian di dalamnya dibacakan asma Allah, di dalamnya dibacakan keagungan Nabi, di dalamnya dibacakan keagungan Rasul. Bakal ada harga di mata Allah ketika kita berjamaah ngadoa barengan di hadapan Allah. Di hadapan Allah. Bahkan aya harga di hadapan Allah. Mata lobakeun pangaji. Iya. Usap aya mingguan di dieu. Iya. Jadi alhamdulillah yang mingguan usap aya di dieu nya. Bulanan aya. Tah ibu, ketika urang siksa urang di imah jeung bulanan mingguan pangajian, eta bakal ada harga di mata Allah. Contoh, urang salat berjamaah, cik, lamun salat keur lalaki di imah saurang jeung naon berjamaah, eta beda teu pahalana? Beda teh. Beda. Lamun sorangan mah pahalana kur hiji. Lamun ka masjid mah berjamaah pahalana 27. Alhamdulillah. Jeung punten ujang hiji oge di imahna lamun bener salatna seteh. Ya bener syarat rukunna, mana rukun qaulina, mana rukun fi'liyahna, mana pembatalan salatna. Sucina bener bari jeung bisa husu ka Allah Subhanahu wa taala. Eta ge lamun bisa husu urang karek menang hiji pahala lamun di
lamun di im. Tapi lamun di masjid punten ujang ketika orang berjamaah di masjid anu hiji aya jalma bodoh, anu hiji aya nu nyahun kana rukun salat, anu hiji aya nu malaweung, anu hiji aya nu pararadu salatna, anu hiji aya nu khusyuk. Allah tidak pandang bulu ketika orang sekarang berjamaah di masjid semuanya diratakeun 27 derajat seurang seurang. Alhamdulillah. Alhamdulillah eta aya harga di mata Allah. Ibu bapak jadirin rahimakumullah. Urang teh kikianan teh cinta ka baginda Rasul, cinta. Cinta teh. Tapi awas cintanya jangan hanya di mulut saja. Cinta. Tapi kelakuan kita tidak seperti orang yang cinta kepada junjungan Nabi. Betul. Awas, cinta kita mah gampang ngomong cinta-cinta mah. Betul. Ya, Ibu Muhammad Jabalul Maula menerangkan bahwasannya di kitab Nabasyarul Kamil, ayat tilu ciri jalma nu cinta ka baginda Rasul. Kada ya? Jang. Ayat tilu ciri jalma nu cinta ka baginda. Kata Muhammad Jabalul Maula wa alamatu hubbihi nasruddinihi wa adibu an syariatihi wa ta'luku bi akhlaqin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tilu ciri jalma nu cinta ka baginda Rasul. Lamun benar-benar orang cinta ka baginda Rasul, tilu ciri ieu kudu aya dina diri urang. Insya itu ciri iya. Hiji naon cenah Ustaz Nasruddin. Naon cenah? Lamun jalma bener-bener cinta ka baginda Rasul, hiji eta jalma sok nolong kana agamana Allah Subhanahu wa taala. Nolong kumaha cenah Ustaz? Urang mah jihad ka Palestina hese. Urang mah jihad ka Palestina hese. Amot ibu-ibu mah boro-boro manggul bedil. Betul. Itu lamun urang hayang nolong kana agamana Allah Subhanahu wa taala. Contoh ayeuna masyarakat dulur-dulur urang nu aya di Palestina keur digempur ku Israel, minimal urang kudu bisa nyisihkeun waktu untuk mendoakan saudara-saudara muslim nu aya di Palestina. Naon deui cenah Ustaz contohna deui Nasruddin? Contohna ibu punten, ibu boga budak, ibu boga anak di pasantrenkeun, disakolakeun, disakolana dididik agama, disakolana dididik bacana ujuran usul-usulan agama. Ibu ngaluarkeun duit bayaranna ka ieu sakola, ibu ngaluarkeun duit jeung keur guruna. Itu sama keur nulung kana agamana. Alhamdulillah. Ibu ujang sadayana, rek kayakeun kieu kudu make duit. Betul. Ngayakeun model kieu kudu make dana. Betul. Urang ngaluarkeun sapeser 1000 2000 pikeun terlaksana ieu acara. Itu sama dengan nolong kana agamana. Allah. Nu kadua naon wa adibu an syariati, artinya lamun urang geus bener-bener cinta ka baginda Rasul, urang sok bisa mempertahankeun kan ajaran anu dicandak ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumaha Ustaz? Yang tadinya haram sampai sekarang harus tetap haram. Yang tadinya makruh sampai sekarang harus tetap makruh. Yang tadinya halal sampai sekarang harus tetap halal. Tidak ada perubahan-perubahan hukum ajaran Islam. Suka dipertahan. Contohnya naon Ustaz? Contoh masalah takbir, Neng. Jang, masalah takbir lamun beda lagu beda ngaran. Betul? Betul teu? Yo, lagu kieu naon ngaranna? Murdak apaleun? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naon ngaranna? Ada. Beda ganti deui laguna. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Beda deui laguna. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbiran. Takbiran disukana dari leuparan. Betul. Aina coba mun aya di masjid dieu anu adan bari jang hirup katupang kieu adana. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Barudak pasti dieureun. Goblok eta keur adan keur. Betul. Jadi tidak ada perubahan-perubahan tentang agama Islam yang benar-benar orang cinta ke junjungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita ngaji anu katilu naon cenah Ustaz? Wa ta'akhluqu bi akhlaqin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lamun orang benar-benar cinta ke baginda Rasul, turutan akhlakul karimah na baginda Rasul. Turutan akhlakul karimah na baginda Nabi. Nabi punten ibu, ayo nabi mah ka pamajikan, ka istri nak tara nyebut ngaran. Ari papa sok nyebut ngaran tara ka ibu. Di mana masya? Innalillahi. Deh, kedatang di dia. Ayo ibu-ibu nu protes. Pan nabi mah tara nyebut ngaran. Nabi mah lamun kasih di Aisyah kieu. Ya Khumairah,
Wahai istriku yang kemerah-merahan pipinya, wahai istriku yang seperti kembang ros berem. Masuk air sedikit itu, Pak. Boros-boros. Kayak protes ke Bapak Nak. Denge tadi cepiai. Bapak Nak ngomong, kapan ros rumah istri nage gelis. Aisinya hidung tiga kegetuk. Gak malahin kembang ros berem, tapi kembang jawer kotor. Eh, ibu punten, Siti Aisyah, lamun diker ibu-ibu ker neng-neng isukan lamun rumah tangga kahade kudu nyontok kana akhlakul karimah na istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Eh punten, Siti Aisyah mah ka baginda Rasul tara nyebut ngaran, anu dipanggil teh nyata pangkatna, anu dipanggil jabatan. Ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Hayu ibu kumaha ka bapana? Bebek. Papa aya. Papi. Bener papi ayah. Lain ayah papi, mami, mami. Ah papi mau kemana? Iya papi mau ke sawah dulu. Atuh sese banget mohola atuh. Iya mah ayah kupah papi, ayah pagawean ke kebon. Tapi kan wae, lam kurang yang selalu romantis dengan suami kita. Lontarkan bahasa-bahasa yang baik. Kami jadi salami. Siap. Siap. Papi, no alus na ibu, bebek. Ayam, rasa kaya? Ayam ke mana? Oh, sedih gila, 10 tahun oge kawin. Punten, ibu senang ustad, atuh kudu kumaha urang teh kanu jadi salaki. Ibu, ibu kudu bisa ngamulyakeun kanu jadi salaki. Bisa isukan bis karawin baru dak punten. Salaki urang tos capek gawe di mana-mana datang ka imah wayu bukakeun pantona wayu cokot eta leungeun salaki wayu cium 10 kali. Oh, sok itu bu. Tenang dibela keneh kuing bu. Oh, panik urang teh mun bapana datang teh bareng nyampas bukakeun panto teh panekeur nyeuseuh, betul. Keur ngejo, keur sibuk, betul. Keur ngurus budak, leres. Kapan ari geus jam 10 peuting ge, pan ari geus sarareh mun da geus sarareh datang ka kamar eta si bapa sok ditarang, tarangna sok dicium ku ibunya, oh sok. Ibu cium tarang salaki ibu. Ibu, iya simpuring naros nyium Hajar Aswad hese teh. Susah tidak? Mahal tidak? Jauh tidak? Ibu mah gampang lamun hayang sarua ganjaran jeung nyium Hajar Aswad, cium tarang salaki. Komo mun salaki anu harari deui. Sagebleg we kaos Ka'bah. Cium bu, satu kali nyium tarang nyium jadi salaki. 70 dosa ibu maruragan di hadapan Allah. 70 dosa. Sekali nyium itu teh bu. Sekali nyium. Balik itu bu. Sekali nyium. Kumamun dua kali nyium. 140 dosa maruragan di hadapan Allah. Saya tanya dosa ibu lo bate. Dosa ibu lo bate. Namun loba dosa ibu cium salaki tarang naeta di jam 8 peuting nepi ka subuh cok cok tadinya paling keur pas datang ka imah ye gara-gara cenah pamu ngondang kiai di Ciamis ye balik pengajian pamajikan aing jadi garelo ieu ge wapana nanyakeun di imah pangnanyakeun aya aing kumaha lamun nyium sia. Tenang bu, kemejakeun ka bapana. Lamun bapak nyium tarang nu jadi pamajikan, satu kali nyium itu sama dengan sodakoh 7.000 budak. Nah, sodakoh 7.000 kud. Tante sakali nyium. Oh, paninganan sodakoh empek setahun sakali hesep. Jadi bapak punten, mun ka pamajikan kos di mana bae, ka dieu sia gemil. 7.000 budak. Ka dieu sia jebleh. 7.000. Oh tadi sia nong-nong. 7.000. Udah alhamdulillah. Baru udah merolotot ke aing. Ya ayo Ustaz, ayo ai uing kumaha lamun nyium ka bogoh. Siapa sudah wae ka bogoh ye jarum lo ge. Udah ora tapi tenang. Siap. Yang penting maneh apelna malam Jumat. Apelna malam Jum. Cium tarang kabogo. Ajini kau adinda sayang.
Itu sama dengan nyium 7.000 bujur monyet. Lain eta barudak geus atohon. Yuk kiai gelo neta nyium kamu. Ibu tenang lah kamu lho, kok kecil. Si bota kamu. Montong, siap lalu tiga nih awet tersakolak nih tongwang kamu bubuhan bubuhan siap siap sing seru selang ngaji siap ya lempurah yang sukses serius sakolak serius ngaji awet arasit malu lebih banyak keagamaannya betul bahkan pelajaran lagi kurikulum lagi sebisa-bisa ayah akhlak ayah akidah akhlak ayah fikih ayah hadis betul. Beda dengan lain, balik, kalau waktu arasit bisa terus langsung pesantren di saya dasar, siap pesantren siap, ibu pesantren ke anak-anak kurang supaya apalin ke agama, betul, sehingga anak-anak kurang jadi penerus agama, betul, ketika di kampung kurang, kesepuhan ustad, ketika kesering jemaat ayah gantina anak kurang pengen teruskan perjuangan agama, betul. Meneruskan masih gitu, enggak isukan di kampung kurang, lamun lain anak-anak kurang, betul? Insya Allah. Mata sing malah santren, sing ngaraji, kabeh supaya apal kena bagbagan agama. Insya Allah. Insya Allah. Jam satu tenang sabar dua las. Alhamdulillah. Kenapa tadi? Entos kabehnya, tilunya, atosnya. Wa ta'akhluqu bi akhlaqin nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamun orang cinta ka baginda Rasul kudu kumasalahna dari urang hiji ye bawaan balik. Hiji kudu bisa nolong kana agamana Allah. Kadua kudu bisa mempertahankan syariat ajaran baginda Rasul. Anu katilu urang kudu bisa nyontok kana akhlakul karimah na baginda Rasul. Insyaallah. Urang sadayana ka hade. Urang bisa agama, urang tahu tata cara sholat, urang tahu tata cara agama, agama Islam datang ke kampung tidak terlepas atas perjuangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi urang geus sabuktina, geus sakuduna, urang mulang tarima ngarasakeun naon? Ngarasakeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boga hutang karena urang ku perjuangan Rasul urang apal karena masalah agama tak kikian nanti sawajarna betul. Alhamdulillah. Ibu bapak jamaah hadirin rahimakumullah. Simkuring sate acan mungkur kena ye panggung. Simkuring badai hela munajat ka Allah subhanahu wa ta'ala. Urang istighfar ka Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan dina berang ayeuna Allah nguping karena doa-doa urang. Mudah-mudahan sadaya dosa-dosa urang diampuni ku Allah ketika urang balik ke ieu tempat. Seperti halnya bayi yang baru dilahirkan daripada perut ibunya. Insya amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu bapak jamaah hadirin rahimakumullah, tapi sadayan kena istighfar simkuring ngagaduhan panohon. Alhamdulillah. Sok sanaos simkuring ayeuna di dieu duka pada di mana ada majlisnya ada pesantren. Tapi simkuring di Ciamis nuju membangun pondok pesantren nyata pesantren Al-Qur'an. Al-Qur'an Al-Maksum nu aya di Ciamis ayeuna keur tingkat kedua. Saparantosna beres ieu tingkat kedua alhamdulillah simkuring mungkin di dieu ngadamel pondok pesantren Al-Qur'an insyaallah. Maka simkuring nyana kalender kangge ibu-ibu da baru dama mamara duit meureun nya. Keur ibu-ibu we ngumpul imah nyana artos pilih bade ieu kalender 2024. Tah ieu jajan awet sataun mah beak Bu nya insyaallah. Tah ieu teh sapalihna tina penjualan ieu. Naon? Tina sapalihna tina penjualan ieu kalender. Sapalina ku abdi ditasorupkeun karena pembangunan nu aya di Ciamis ayeuna keur di lantai kadua. Namun ibu-ibu aya waktos pada silaturahmi ka Ciamis mangga mungkin aya di pesantren pondok Al-Qur'an nyaeta Al-Maksum insyaallah. Jadi simkuring ka aya kru anu nangis-nangisan ka ibu-ibu sadayana sateuna asli istighfar urang maca selawat heula insyaallah. Mangga eta ka agehan kru ta ka mohon mangga ditawes-taweseun ka ibu-ibu mangga bade meser henteu oge teu nanaon ieu hargina Rp10.000 insyaallah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma salli
wasallim ala sayyidina Muhammadi sahibil busyara salatan tubashiruna biha wa ahlana wa jami'a masyayikhina
yakinkan dina hati urang bahwasannya berat ayeuna urang sarik kurang ku bertriun-triun malaikat anu ngamimin urang. Yakinkan urang sadayana ditinggalikeun ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisi aya nu harareuy, bisi aya nu gigireun harareukeun teuing mana kitu geus isineun ku Rasul. Bisi aya babaturan urang anu teu bisa husu dina berang ayeuna, mana kitu geus isineun ku Allah. Bisi aya keur ngadoa kalah ka harareuy, mana kitu ge urang teu takdim kana dilahirkeun junjungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sok mangga sadayana tungkulkeun sirah beureumkeun panon husukeun hate. Tungkulkeun sirah beureumkeun panon husukeun hate. Saya yakin anu hadir di ieu tempat aya nu keur boga kabingung. Saya yakin anu hadir di ieu tempat aya nu keur boga kasusah. Saya yakin anu hadir di ieu tempat aya nu boga kahayang, aya nu keur boga kapedih hidup, aya nu keur boga kasedih. Saya yakin makana dia barang ayeuna mempun leuwih ti 40 jalma urang ceritakeun ka Allah. Bahwasannya naon bae kahayang urang kukus di Allah bakal dikabul. Naon bae kabingung masalah anu loba hutang, anu naon bae permasalahan hirup sehari-hari urang ku Allah bakal dibereskeun masalahna. Yakinkeun dina hate urang. Naon sababna? Sabab doa dina urang ayeuna yakin diaminan ku berteriun malaikat, anu diaminan ku berteriun malaikat moal nyetak mustahil Allah teu ngaijabah, pasti diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Maka ibu bapa hadirin rahimakumullah, tungkulkeun sirah, peremkeun panon, husukeun hate. Ayo urang munajat ka Allah Subhanahu wa taala ngadoa dina ieu urang. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala habibina wa syafiina wa karimina wa maulana Muhammad. Allahumma ighfirli. Ya Allah. Ibu bapa marulang kali sadayana. Bisi aya nu pernah nganyirikeun hate kolot. Bisi aya nu pernah nyengcikeun hate indung. Bisi aya nu pernah malotetan kana jadi bapa. Bisi aya nu pernah mentak kana jadi kolot. Coba inget-inget teh kasalahan dosa urang kana jadi kolot. Bisi aya nu pernah najong, pernah nampiling kana jadi indung. Sebab ya Allah, ya Rabbana, ridallah fi ridal walidain. Karidoan Allah aya dina ridho jadi indung bapa. Namun urang kayaan maot teu mawa ridho kanu jadi indung jeung bapa. 8 pintu surga Allah tutup hadirin. Tambah macam-macam kanu jadi indung jeung bapa. Coba urang boga indung jeung bapa, pamen teu indung jeung bapa, bayangkeun aya di hareupeun urang. Bayangkeun pamen teu indung jeung bapa aya di hareupeun urang. Hate iblis lamun teu bisa ngabayangkeun pamenteu nu jadi indung, hate sato lamun jalma teu bisa ngabayangkeun pamenteu nu jadi bapa. Bayangkeun bapa urang aya di hareupeun urang geus diboehan jadi mayit. Sedangkeun urang teu bisa ngabagiakeun kana jadi indung, can bisa ngabahagiakeun kana jadi bapa, can bisa mulang tarima kana jadi indung. Cenegeun indung rek bertemu ayeuna keneh jeung Allah Subhanahu wa taala. Urang rek kahilangan indung. Hanyalah penyesalan-penyesalan yang akan terjadi apabila sebelum indung urang maut urang can bisa ngabahagiakeun kana jadi indung. Coba bayangkeun indung urang geus diboehan hareupeun urang aya di belah kanan. Coba bayangkeun. Bayangkeun ku mata batin urang indung urang aya di sebelah kanan barina diboehan. Buka boehna eta. Buka boehna. Buka. Tinggali pamenteu indung urang. Ya Allah. Kita indung api anu capian ngandung urang selama 9 bulan. Nyusuhan 2 tahun. Nyaheun anaka urang tapi kan lamun urang lapar dibere dahar. Urang ayeuna teu boga baju diberean baju. Ngabelaan indung urang lapar, ngabelaan urang wareg sebagai anakna. Tapi ayeuna urang sebagai anakna can bisa mulang tarima kadu jadi indung, can bisa mulang tarima kadu jadi can bisa teuing mikirkeun jadi indung. Ampura dosa indung abdi ya Rabb. Ampura dosa indung abdi ya Rabb. Coba bayangkeun di sebelah kanan urang aya bapa urang anu geus ngababatang jadi mayit geus diboehan poe. Bayangkeun kumaha batin urang. Bukakeun eta boehna, bukakeun pamenteuna, buka! Tigali ayeuna pamenteu bapa urang anu geus keriput, anu geus capean. Teu bisa dipungkiri urang teh leuwih deket keneh ka indung daripada ka bapa. Ka bapa mah sok ngalakah ngajauhan. Sok sanajan urang apal, bapa urang indit isuk balik sore bahkan aya nu balik magrib, bapa urang anu dina pikiranana anak, anak jeung anak dulur. Tapi urang teh
pisan-pisan ke bapak urang ngabahagiakeun ngan ukur bisa nyarekan, ukur bisa molototan, ukur bisa nyentak ke bapak urang awat lamun kahayang urang teu diturutkeun ku bapak urang. Urang terkadang urang sok nganyerikeun hate menjadi bapak urang. Ayeuna bapak urang geus ngababatang jadi mayit rek ka hareupan Allah Subhanahu wa taala, urang can bisa ngabahagiakeun keur waktu hirupna ya Rabb. Ampura dosa bapak urang ya Rabb. Sok bayangkeun bahwasanya urang sadayana ayeuna yakinkeun dina hate doa-doa urang. Mudah-mudahan kecelak cipanon dina beurang ayeuna sing jadi saksi sukan di akhirat. Mudah-mudahan kecelak nyerina urang ayeuna memohon ka Allah sing jadi saksi sukan di hayuna Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabb, supaya urang dijadikan anak-anak anu bisa ngabanggakeun kerja di indung jeung bapa, bisa ngabahagiakeun indung jeung bapa, bisa ngamulyakeun indung jeung bapa. Urang sadayana sehingga urang maot dina kaayaan ridho indung jadi indung jeung bapa ya Rabb. Coba ketika si kuring ngucapkeun lapan Allah, ceritkeun naon ka hayang urang sadayana. Bisi aya nu boga bingung, ka sedih. Ayeuna bisi aya nu boga penyakit-penyakit hate. Bisi aya nu boga penyakit-penyakit hate, hasud, dengki, takabur, piceunan heula ayeuna. Piceunan heula, bisi aya iri ka tatangga, iri ka dulur, iri ka kolot, iri ka sawae. Piceunan heula. Naon bae penyakit-penyakit hate nu aya dina hate urang? Bisi eta nu matak kahalangan teu ditarimana doa urang ku Allah. Kosongkeun heula hate urang dina nu kararitu, jauhkeun, jauhkeun. Ketika simkuring ngucapkeun lapan Allah, sok jerikeun ka hayang, ka bingung, pentak ka Allah dina peuting aya dina beurang ayeuna. Bibarokati syahril maulid wa bi mu'jizati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bi ma'unatil awliya wa bi karamatil awliya wa bi ma'unatil ulama hasil maqasidana wa qati hawaijana ya hati guru urang. Ingat-ingat bisi urang aya pernah nyepak ka guru urang, ngalawan ka guru urang. Ingat-ingat moal aya manfaat ilmu, boro-boro ka manfaatan ilmu keur budak anu songong kan jadi guru. Kaberkahan ilmu bakal dicabut ku Allah. Kade coba kemarang kali sadayana bisi aya pernah nganyarikeun hate guru, tobat aya teh keneh, minta ampura keur jadi guru, minta ridona keur jadi guru. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Adad wa unda kama abartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhibul mi'ad. Adad wa unda kama abartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhibul mi'ad. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Barakatim al-Quran wa la hadiniyah bisirril fatiha. A'udhu billahi minasyaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi lana amin astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya sakali lay Bapak jemaah.
jamaah hadirin rahimakumullah, sakitu panginten aku berbadas di kapayunkeun hapunten kasepuhan sadayana para guru sadayana nu dia ar-rasyidua bobos sapanan carang sapatan bengkok sepah ijing silalan kandungan lahir aisa dolis jejer di antara bobon pengayom timbang taraju mobil jeung bisi cadosan simpul aya nu tapur jeung hukum terbang sarang-sarang dapur jeung nu pacatur terbang jeung nu bacarita bilih aya kepat anu lempat bilih aya langka anu salah simpul nyuhun ka diampunten anu sagung-agungna kumaha bade ngapunten sadayana. Alhamdulillah. Sakitu ibu bapa sadayana marurang kali hapunten. Wallahumma fiqh ila umitari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.